Di mana aya indung anu geus ngandung, ngalahirkeun jeung ngarawat. Bapa anu ngayuga bebelaan ka kota, papanasan jeung nganapkahan keluargana di lembur. Dua eta merjuangkeun jang budakna supaya bisa nyumponan sagala kahayangna. Tapi dina hiji mangsa budak geus gede kalah mantangul kanu jadi kolot kusabab pergaulan anu salah. Ku kolotna geus dibejaan kitu kieu kusabab mantangul nya teu abus kana otak. Di papatahan geus teu asup karah ngalawan kana naon anu dilarang ku kolotna. Laku lampahna jiga geus teu butuh kanu jadi kolot. Teu inget baheula manehna geus dikandung, diurus supaya teu jadi anak anu badung. Tapi ayeuna manehna geus bangkar warah kanu jadi kolot. Hese diatur hayang sakarepna. Moga-moga kolotna teu nyeri hate ku laku lampah budakna nepikeun ka eureun ngadoakeunana.